Hatur nuhun tos tekan video ieu. Tapi tong hilap tekan tombol subscribe. Ke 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 ke. Pasti encan dipencet subscribe na sakalian nya lonceng na pencet. Yedak. Hop maung. Ya aing geus kembali jadi jomblo. Pira aku ini. Kan aing ku aing teu minjeuman, mana nampak. Panganan. Si Yuli. Sabulan, 2 bulan, 3 bulan, 5 bulan, satahun, 2 tahun, 3 tahun, 5 tahun. Jaing geus kebeli jadi jomblo. Pira aku enek jomblo bae, geus lain mulai kuari mah niat neangan bikang. Aing nek neangan ka mana ieu nya? Ja HP teu boga aing, ja kuari mah zaman zaman now. Kabeh jelema neangan anak Facebook eta bikang. Aing dek meuli ja teu boga duit. Aing minjem ka saha ieu nya? Geus lah aing kuari mah deuk ieu bae neangan jelema jeung nginjem HP. Cing lah aing bisa Facebookan ge lah deuk mode gratis los. Geus lah aing deuk neangan jelema bae. Sugan aing diinjeman HP. Saha bae eta nu boga HP diinjem ku aing. Sasapani budak beranda beak-beak nongol poe aya bae. Nu ngechat eueuh non eueuh kana aing dah. HP mah gagah aing dah. Tapi nu ngepe ge eueuh kana aing. Ih, aneh aing mah. Ja foto profil mah aing gagah. Make kacamata deh. Waduh. Coba bae kitu ku yang dijajal di bikang ini bahenol lipe ku aing. Hei, kemana ku yang bikang nunuk di chatnya? Dengan ruhai bae doang lampu Philip. Biang-biang tah. Ja, eta bikang nu bahenol yo. Di chat ku aing lah. Di PU heula dia ku aing bikang. Sasapaan. Waduh, aing dibalas semuanya aku bikang mantep kieu jeung bodina. Bodi maleh we. Nil ari dia keur naon? Hareun amat tangga deuleu aing. Kadeuleu aing keur naon ku dia? Keur naon kitu eta? Ih, as dia kepo amat tah. Coba aing minjem Facebookan tah, aing ge dengan bikang. Gagabah dia. Minjem be hari gini minjem. Weh, sorry not not. Nek minjem HP tah naon ka dieu? Heeh. Ih, nek naon dia? Aing deuk Facebookan tah. Waduh, gagabah dong nu payu bae dia ka bikang. Ih, dia mah. Geus deal aing wayana bae tah nginjem tah. Aing geus aya meureun 5 tahun mah hirup ngajomblo bae. Oh, bikangan aing. Bodo amat aing nangguan balas chatan aing yo. Ya, dia sepi ieu nu dia mah eueuhan. Udah lah ku dia bikang make raruhai. Mana coba? Eh, dia. Jube dia bogoh. Segera wayana bendil. Gah meuli dia ka ditu. Aing teu boga duit dek meuli ge. Nyiar dia ka ditu. Nyiar ka mana aing? Ka mana tah kana jero pabeasan tadi ya. Duh, dah ieu jalma palalit amat aing nginjem HP doang ge lah. Piraku aing kudu gawe ka kota ieu mah. Jeung meuli HP tah ulah ngajomblo be hirup aing. Lah aing deuk balik we lah ada diinjeman mah. Balik dek itu jahareurin. Oh, aing deuk balik dia. Ganggu suasana aing bae dia. Hei, dak pangaruh na foto mah kasep aing loba nu ngecetan dina Facebook. Deung ngajak temuan segala, geus lah ngajak temuan deh gitu mah. Duh aing, lamun temuan nih ulah sesoranganan. Bisik aya nu nyulik, aing ngajak sahanya. Geus aing ngajak si Randy bae. Soalnya saya mah hareuneun mun diajak nganjang kana bikang. Sok aing minjem HP BG pelit ke si eta. Aduh legetan ulah aing geura aing boga HP bae. Nah eta dak. Cakang. Nah eta dak. Cakang tangkil apa lainnya? Jawarna beureum. Coba ditongcong ku aing. Tabe aing kesarieun ieu heh. Cok aing dilebe lah. Wih, jah HP ieu mah. Alhamdulillahirabbil alamin ya Allah, atur nuhun aing dibere HP. Heh, oh ieu mah bener HP deuleu ge. Ya bagus keneh dina ge. HP sahanya ieu. Heh. Dak. Ini si Randy bae. Soalnya tadi aing nginjem HP teu diinjeman ku seta. Ngan Facebookan doang sakedeung. HP goreng ge. Ieu HP aing lebih bagus. Sapaan budak make teu dibalas aing ku bikang bae nol ieu nya. Udah laga ieu bikang. Dil, kunaon jeung lur, sibuk amat kadeuleuna. Biasa yo aing Facebookan oh nu ngechat-ngechat acan ieu. Kabeneran Dil dia mah. Aing deuk ngajak temuan jeung aing. Sa, bikang lain. Atuh bikang dia mah, deuk moal ge. Parawan tak janda. Dia mah janda ieu mah. Huh, aing janda geus blong dia remna. Janda ge ari masih kenceng mah teu nanaon. Ah, yang parawan keneh teh aing mah, rapet keneh hari parawan mah. Geus dia geus janda bae cocok jeung dia mah yo. Ah, siap ge. Kelan yo, nanggon balasan kedeung yo. Geus moal dibales eta mah yo nu aing yo. Tuh. Kayak nyokot HP aing heula yo. Coba. Wih. Heh, kamu aing. Alah. Wih. Ngomong bae teu buka HP lah. Aya tadi bus mah. Kemana HP-nya? Aduh, goreng maragang dia tadi di kebonnya. Aduh, pusing amat aing. Alah, deh goak dong mah HP bae lah. Coba deh ragang urang teh angan hae bisa di kebon naon. Soalnya teh aya si Muhaya teh ka barat tadi minjem HP kana aing ku aing teu diinjeuman. Manehna balik lumpat ka ditu. Hayu teh angkeun. Bener eta si Muhaya ka kebon tadi. Heeh. Geus hayu teh angkeun kurang lah. Ayo, geura. Kabur eueuh si eta mah. Heeh. Iya ji jelema mana yo. Soalnya manehna teu boga HP tadi. Nanyakeun kana aing neuk minjem ku aing teu diinjeuman. Ieu jelema mana yo. Oh si ieu. Pantesan beungeutna doang garong. Dikumakeun tah jelema kieu. Kudu kieu mah doang na rada di kumahnya. Kek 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 kek. Kalau komen tungkep bae dari ya. Emang nain maling naon, maling barang naon di dari eta. Puguh HP aing leungit. Geus deh gebugan bae. Ayo. Terima kasih teman-teman udah nonton video ini. Tapi jangan lupa tekan tombol subscribe. Cuan poho, loncengna pencet. Yeah.